Sampurasun. Dina kasempatan ieu wa mane bade nyanakeun deui dongeng nu judulna Kasur Anyar. Mangga disimak mugia tiasa ngahibur kaum dangu sadayana. Kacaritakeun lalaki anu keur ngumbara nyiar panapakahan keur kulawargana. Sodin ngaranna. Dina hatena geus boga niat di mana urang boga rezeki arek mere hadiah atawa supres ceuk bahasa gaul namah ka pamajikanana. Rumah tangga jeung Nyi Edoh geus 4 tahun tapi can dibere rejeki. Nyaeta tegasna budak. Lain mararandul tapi kusabab ranjang di imahna teh reyon parawat. Tiap rek panungtungan eta ranjang teh disadana teh tarik pisan. Jadi teh sok kaburu di launan deui saban waktu keur nganapakahan batin pamajikan teh. Asa teu laluas sada maklum masih keneh ngahiji jeung mitoha. Katambah mitoha teh randa ditinggal lara mitoha lalakina teh kabur. Sanggeus 8 bulan lilana Sodin teh geus boga duit. Ingat kana janji hate najarna teh erek ditedunan. Singkat cerita Sodin nelepon ka babaturanana nu di lembur anu gawena dina mebel. Menta panganterkeun kasur anyar spring bed ka imahna. Kusabab isukan Sodin rek balik rek nyobaan kasur anyar bareng pamajikanana. Sanggeus kasur nepi ka imah Nyi Edoh ngadadak na SMS. Akang ngirim kasur anyar. Muhun Nyai, apan kanggo Nyai supados kulem teh tibra sare raoseun ka akangna oge. Bari gerenye kode pasutri. Alah si akang mah tiasa wae. Edoh bari gumelis. Sarua pada hayang. Kusabab arek mere supres deui Sodin balik teh ngahaja teu ngabejaan ka Nyai Edoh. Yen peuting ayeuna teh rek balik. Tapi kagolodog imbah anjog peuting balik ti panapakahan. Da geus nyaho mun panto teh sok dikunci. Sodin tangtu apal tempat nenden kunci cadangan. Sodin keketeyepan lalaunan asup ka imah. Jika nu rek maling kabenaran listrik di imah teh keur aliran. Maklum ari geus nebeng ka tetangga mah sok tara kuateun listrikna. Pikiran Sodin teh ayeuna mah moal gandeng meureun, moal reyod meureun kasurna teh. Sodin asup we ka kamar. Pamajikan teu loba carita, teu loba tatanya. Kitu deui nu digabrugna oge. Sodin langsung kubrak galungan nepi ka silih cek silih dempet nepi ka 2 rintihan. Maklum atuh meureun barayanya geus teu kuat 8 bulan lilana teu mararangi. Pikiran Sodin mah 8 bulan ditinggalkeun teh asa rada beda rarasaan nu pamajikan teh. Teu mikir panjang Sodin teh terus we galungan nepi ka anjog waktu subuh. Udang sare isuk-isuk Sodin teh rurat reret ka sisi kagigir neangan Nyi Edoh. Turun we Sodin tina kasur anyar bari gogoloyongan ka dapur. Kabiasaan rek menta pangninyuhkeun cai kopi. Ngan kasampak teh mitoha awewe bari ngahariring ngadalingding buuk baseuh ngarumbay. Bari make barukat carang. Sodin era campur kaget mimih kasebutna ku Sodin.
Sodin terus nanya. Mi ari si Nyai kamana mi? Jeletuk Sodin bari ngasongkeun leungeun sungkem. Apanan si Nyai mah? Keur hajat tuh tangan mangkosi mantuan masak. Tiraha mi? Ti poe kamari dak meuting ti kamari oge si Nyai mah. Sodin dina pikirna pajuriwat campur teu puguh. Har ari anu sare peuting sareng abdi di kamar. Saha tuh mi? Menta nambah deui nepi ka 2 kali na mi. Sujang tong ribut aku Mimi geus dipangninyukeun kopi geus tong dipikiran Mimi mah ridho da ka minantu. Jadi para wargi anu hees nepikeun ka kukulitikan teh meureunnan si Mimi. Beneran nya si Sodin boga rezeki nomplok sakitu wae dicekapkeun dongeng ti wa maneh mugia tiasa ngahibur, mugia tiasa mepende sare sing sararehat sing sararukses. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.